Aya anu tuh maros tuh eta cenah Allah ngadamel anu mata ngabunuh aya racunan geuningannya. Katangkalan aya racunan gitu tah. Tuh. Lajeng. Tuh aya hewan-hewan nu aya racunan geuning eta. Kabehanna ge lain hinakeun. Hatta anjing lain hinakeun. Anjing buduk ti jarian teu meunang dihina dadamelan Allah. Najan anjing oge. Da lain hinakeun. Dina sakabeh ciptaan Allah pinuh ku hikmah. Kan? Pinuh ku hikmah. Ngan lolobana jelema teu bisa ngodok kana hikmahna. Jadi we siga goreng kitu. Padahal Allah nu kuring ciptaan Allah. Musik ya la qalbin syururuhu kad tawala. Alhamdulillah. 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 Ye muludan teh sarendah-rendahna jalma anu sok ngagungkeun kana kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh sarendah-rendahna bisa yang hafal siga jengkol. Ieu disebut kampung naon? Si jengkol. Dademelan Allah mah ieu eueuh nu goreng kabehanna. Hade kabehanna. Anu goreng mah bisi hayang nyaho ngan hiji. Naon? Dademelan Allah nu goreng teh nyaeta hiji teh setan jeung kalakuanana. Naon cenah? Setan jeung kalakuan. Nah, eta mah goreng keunungnya, eta mah kutukeun. Mun urang nyebut setan teh, kedah nganggo ar-rajim. Ar-rajim teh anu muga-muga dilaknat ku Allah. Geus. Dan nepi bahasana la'anahullah, muga Allah ngalaknat eta setan. Kata Nabi laknatullahi alaih. Moga laknat Allah kan ditipakkan, ditetapkan ke setan. Jadi ciptaan Allah anu laknatin musuhanin gorengkenin gitu kan. Anu ngewaanin naon cenah setan ejeung kalakuanan. Sifat-sifat setan. Pemikiran setan, niat-niat setan, omongan-omongan setan, akhlak setan, gitu kan? Segalanya setan mah kutukeun, gorengkeun. Ya, ya, lian ti setan mah aralus ciptaan Allah teh. Cek urang, teh. Jengkol, kan? Bau jengkol, kan? Ingat. Tapi kan dina bau teh aya hikmah. Geuning buktina jengkol teh matak nikmat dahar. Bener henteu? Geuning jengkol teh ongko bau, kan? Tapi geuning dipikaresep. Aya daya tarik, si horeng Allah nyimpen daya tarik dina bau. Yeah. Kesang jelema ge gitu kan. Gitu kan? Urang geus resep saseleket ka si emaknya, nya abahnya. Kitu. Ngehene di si emak padahal kesangna teh teu seungit. Bau nya. Jadi resep kana bau teh. Resep. Udud haseupna bau. Bau resep kana bau. Kitu. Jadi mawani nikmat
dina satu sisi bau tapi gening dibalik bau teh, aduh matak nikmat geningnya kan, matak sok kula sok ngahina kanu ba kan. Beki weh kainya dar beki kula sok ngahina kula sok pok moyok. Nah, itu sok tingali kurang. Dulu di giningan cina barang ditalung tiku ilmu kedokteran mah, ya ilmu kesehatan. Walah dina jengkol teh, gening pinuh ku vitamin, oge pinuh ku obat. Pinuh ku obat. Salah satu diantara anak kan obat kencing manis teh ngadaharan jengkol ngorak kan, jengkol ngorak tuh kita geningan air obat teh mah geningan sok kaya jengkol salah sia nah atau maket teh karena itu dalam mun dicokot dianggo dikonsumsi dada melan Allah anu sawajarna justru jadi obat. Jadi obat. Aya anu tumaros dupe eta cenah Allah ngadamel anu matak ngabunuh aya racunan geuningannya. Katangkalan aya racunan gitu tah. Tuh. Lajeng tuh ayah hewan-hewan nu aya racunan geuning eta kabehanna ge lain hinakeun hatta anjing lain hinakeun cing anjing buduk ti jarian teu meunang dihina dadamelan Allah najan anjing oge da lain hinakeun dina sakabeh ciptaan Allah pinuh ku hikmah kan pinuh ku hikmah. Ngan lolobana jelema teu bisa ngodok kana hikmahna. Jadi we siga goreng kitu. Padahal eueuh nu goreng ciptaan Allah. Musing anjing ti jarian oge. Teu nu goreng. Tong borok kitu ai geus cek paripaosna punten. Ya, disebatkeun keuna da lain keur dahar. Ayeuna mah nya. Teu kotoran. Kade tembihina, kade tembihina. Yusa dayana, gening Allah ngadamel kotoran-kotoran gitu teh kabehanna naon. Itu kan pinuh ku hikmah. Lebih ka jelema, itu kan. Lamun teu katua kaluar kotoranana, teu siga tai teh aja. Begitu dahar anggur kaluar anggur. Itu kan. Ieu teh kan berbahaya. Jol kapangih ku dokter. Kapangih ku dokter. Kan? Ia aya naon ieu khususna teu nepi ka ieu teu bisa ngegerus, kan? Jadi nu kaluar ka lewat dubur urang, kan palawangan pengker urang, kan? Eta teh kabehanna ge jadi tanda-tanda tanda urang teh sehat atawa nepi henteu geuningan ku dokter ayeuna mah lamun hayang apal kana kasehatan jeung teu sehatna jelema teh di antara nu sok dipariksa teh cai kahampangan sareng kaberatan teu disebut urin sareng rutin tuh coba lamun kaluar deui apal padahal ya kumaha mariksa tuh. Alhamdulillah ini keluar teh kone berarti jageur namun keluar di anggur berarti aing teh jageur khusus urang hartina teu bisa mengkonsumsi teu bisa ngagiling khusus urang teh aya masalah besar dina usus namun dituang jeung nu keluar eta keneh eta.
Alipek teh geuning ku kotoran-kotoran, nepi ka tatangkalan teh jadi subur. Ya. Bubuahan jadi subur ku naon? Ku tai. Kada sinten. Ulah sok ngagoreng kana kai kade. Betul? Ulah sok digoreng. Walaupun ieu teh hukum secara fikih najis, najis lain hartina goreng. Lain. Kan? Lain hartina goreng eta teh lain. Najis teh siapa? Allah Ta'ala ngadamel hukum ieu teh najis, gitu kan? Ieu teh suci, gitu kan? Nah, ieu nya eta hikmahna keur urang kabehanna oke. Ina jadi sholat nisbat di mana orang bade sholat di mana orang bade tawaf, kan? Kita nu pokona di mana orang bade lebet ke masjid. Nah, tu Allah ngadamel najis geuning lebet ke masjid. Cenah dina hadis diriwayatkeun nuang bawang ge ulah taeta. Allah teh ngadamel nu bau ameh urang boga ganjaran tina ngajauhanana. Allah ngadamel najis ameh urang boga ganjaran tina ngahilangkeunana. Teh. Lamun eueuh nu bauna rek aya ganjaran tina ninggalkeun bau-bauan eta mun rek salah. Lamun eueuh najisna rek boga ganjaran cecewok. Dengan meresihan awak tina najis rek aya moal. Sakur najis dohir mah yeuh kabehanna ge eueuh nu dihinakeun ku pangeran. Anu dihinakeun teh najis hate, aya najis hate mah nya eta sifat setan. Sing ingat najis hate mah kalakuan setan. Tak ulah nepika jelema teh kaancikan ku kalakuan setan. Ulah kaancikan ku akhlak setan, tong kaancikan ku niat setan, pikiran-pikiran setan. Kan? Ulah kaancikan ku ucapan-ucapan setan. Ulah. Mata jelema anu asup kana neraka teh kabehanana ge jang adalah jelema anu mung nyoplokeun yeah. Sifat-sifat setan tina dirina. Lumantar dawuhan Allah qad aflaha man tazakka. Qad aflaha man zakka. Yeah. Naon maknana? Maknana dawuhan Allah temen-temen bagja jalma anu nyucikeun geun dirina nyucikeun tina naon tina sifat-sifat setan tina kalakuan setan eta. Paham itu. Eces. Eces nunggu. Numawi aya hiji wali kutub jenenganana Imam Abu Yazid Al-Mustawmi radhiyallahu taala waqadda sallallahu sirrahu alaihi ari anjeunanana teh kawahangan teh bade abdas gitu kan ai barang tos beres dirinya aya anjing buduk iwangan teh kikibring anjing teh barang kikibring pan teh ingat sieun kakek ceretan ku cai anu aya dina awak anjing karena kena jadi najis atuh najis mugel adoh gitu. Nah itu begitu anya nangge ngecengkat tuh sieun tetesan ku aya eta anjing ngomong cek anjing ya Abu Yazid kuring mah najan najis oge. Kan? Masih benang disucikeun.
ku basuhan 7 kali make tanah sakali. Tapi dina ati anjir eta boga rasa alus tibatan kuring. Ieu mah moal bisa di biar bisa disucikeun najan ku cai 7 samudra oge. Nah, begitu anjir ngomong kitu, ruas Imam Abu Yazid. Anjir nangis, anjir na tobat ka Allah. Aya kertek kitu kertek itu anjing buduk aing mah gitu kan panjelema gitu kan komo aing mah pan ulama aing mah itu padahal bertobat ka Allah ta masyaallah tabarakallah tu anjing mah sakumaha najis mugolodohna oge moal diancam ku pangeran ancaman ti pangeran bek diasukeun kana neraka pan ari jelema mah tong borok kafir ajengan weh diancam ku Allah lamun ieu ajengan teh teu ngamalkeun kana diancam ku neraka najan sorban segede ban truk oge tamahan sugan segede ban bulldozer kan anget teu ngamalkeun kana ilmu mah meusing ajengan oge jadi pangisi naon neraka diancam ku Allah ku Rasul diancam anjing diancam teh rek asup neraka tuh ta urang pang nangariung dina pangajian daya sanes urang tek masihan eta tah ya. Mersihan diri tina sifat-sifat setan. Dengan nyalametkeun ati tina bisikan-bisikan setan. Sabab ciptaan Allah nu dilaknat ku Allah dengan setan-setan aja yang terkuat. Jelema ku Allah diperintahkeun ngibarkeun bendera permusuhan, gendang, dengan benderang. Permusuhan jeung setan salalawasna nepi ka poe kiamat. Singet, ya, singet. Kudu dijieun musuh setan teh. Jelema diperintahkeun ku Allah ngabentengi dirina tina godaan setan. Jelema diperintahkeun ku Allah Taala tobat tina maksiat. Naon maksiat teh? Heuh, maksiat teh kalakuan saha? Kalakuan setan ulah nepi ka ngancik dina awak urang sakur ruh hate jasad anu katempelan ku sifat setan pasti bakal sarua jeung setan nasibna dibeuleum ku seuneu neraka ya. Pahami urang sadayana mun urang usaha bisnis make cara ngarentenkeun tah nu didahar ku urang teh apa eta teh tina hasil kalakuan saha kalakuan setan cieu tina hasil kalakuan setan tah dawuh nabi kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih sakur daging anu jadina tina haram maka nu paling pantes kana eta daging teh cenah seuneu jadi saya gigitkan semua. Nah, gitu-gitu tuh, nakar-nakar tuh, apa ayah sifat setan? Tak fahami ku urang sadayana, ya ayat ku urang sadayana. Dapat sariat di setan mah, ciptaan Allah komo jengkol, betul kan? Tombol jengkol, anjing buduk di jarian gitu benang di ya kami ya kurang namun orang ayana rajin ngagungkeun maulidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajin syukur ka Allah ngarasa bunga ku diciptakeunana dilahirkeunana diutusna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang bakal boga harga minimal siga-siga naon atuh siga-siga jengkol atuh kumaha siga jengkol teh teu dohirna bau tapi anger ai hargaan dohirna bau tapi anger
ayah hargaan, dohirna bau gening jadi ubar, dohirna bau gening jadi nikmat, gitu kan? Dohirna bau tapi geningan kurang ya resep, gitu kan? Dipikar resep, gitu kan? Nah jan dohirna bau, kurang teh dohirna teh upamana bau, dohirna teh gering, dohirna teh sangsara balangsa, ngagungkeun Rasul mah ngarai harga. Urang ruang riung seperti kieu nepi ka wayah kieu teh ulah dianggap ku urang teh ieu teh hal anu merugikan, justru ku cara seperti kieu urang bakal boga harga diri. Urang bakal boga harga naon cenah? Harga diri. Harga diri di mungguh pangeran, ieu. Di mungguh pangeran, najan sangsara balangsak anger boga harga diri. Tapi lamun urang mengagungkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesing kaset, mesing gelis, mesing benghar, mesing jebak pejabat, moal boga harga diri. Sekepul apu apu acan. Moal boga harga diri. Urang teh nemplek-nemplekkeun maneh nepi ka wayah kieu teu sare. Ruang riung hayang gerang upingkeun ya, tentang junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi urang sadayana, rasul urang sadayana, imam urang sadayana, suri toladan urang sadayana, figur urang sadayana, maha guru urang sadayana, nu ngajahit urang tina kacilakaan anu pohara, nu ngajahit urang tina kahinaan, tina kasasaran, nu ngajahit urang tina karugian, nu ngajahit urang tina ketertinggalan, nu ngajahit urang tina sagala kagorengan lahir jeung batin, dunya jeung akhirat, anu welas asih ka urang, leluhan welas asihna inung bapa urang ka urang, leluhan welas asihna urang ka anak-anak urang, anu mantenanana janji bade nyapaatan umatna, nyapaatan urang ke poe kiamah. Tah urang sadayana dugi ka wayah kieu ngantosan hate urang teh yeuh diuninga dipancok ku pangeran, disaksi ku pangeran, malaikat ngiring nyakseni sing emot dicatet ku malaikat rokib, ku malaikat akhir, ieu teh amal kasayan anu tohar. Malah nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam oge uninga, uninga karena niat-niat urang, pasejaan urang uninga, karena syukuran urang ieu uninga, karena pengorbanan urang ieu uninga. Sabab sadayana amal ibadah umat mantenanana dina hadis nu didawuhkeun ku mantenanana baheula, mantena nguningakeun bahwa sakabeh amal umat kami ku Allah disagrogkeun ka kami sabada kami maot, ka alam kubur disagrogkeun. Da ieu kalakuan umat salira si anu urang anu bin anu ieu kalakuanana, ieu amal-amalanana kabeh nu hadena nu gorengna dipintonkeun ka nabi urang. Jadi nabi urang teh uninga apan cenah mang miliar-miliar da ku Allah dipaparinan mampu, ku Allah dipaparinan kemampuan tiasa ninggal ngedeteksi nyakseni, gitu kan, karena sakabeh kalakuan umat anjeunanana nu mang miliar-miliar di setiap masa hadekna gorengna, upami ninggal cenah kalakuan umatna hade mantena binga syukur ka Allah. Lamun bae kalakuan umatna awon, mantenanana nyuhunkeun pangampunten ka Allah Taala, pikeun umat mantenanana kitu we damalna teh junjunan teh. Ari amal apan aya dua, aya amal jasad anu dohir, aya amal hate anu batin, gitu kan? Pan amal keneh
kujungjunan ka uninya kan tenang, kujungjunan ka uninya sadayana. Urang ruang riung seperti kira teh ya tong disangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh teu terangeun. Ya tah kaagungan Nabi urang mah kitu dipaparinan ku Allah pangaweruh gitu kan. Dipaparinan ku Allah ilmu panemu panguninya kana sakabeh kalakuan manusia jeung bangsa jin nepi ka poe kiamah. Paham? Mun urang cenah solawat ka mantenanana dugi ka uninga ku mantenanana sumping ka mantenanana cucih cenah malaikat anu tukang ngabagikeun barokah anu diperintahkeun ku Allah melayani Nabi urang di kuburanana sakur salawat teh sumping ke ieu malaikat ajeng malaikat teh lapor ka Rasulullah ya Rasulullah si Abid si anu puk bin anu urang lamur anu mau salawat ka paduka kieu sekian kali dan sebagainya unggal detik unggal menit daya leureuna unggal detik unggal menit mun urang uluk salam ka Nabi urang sallallahu alaihi wasallam baik dina lebet salat assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh maupun di luar salat ya Nabi salam alaika atau Nabi assalatu wassalamu alaika atau assalamu alaika ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh maka jungjunan nguping nugi salam urang ke jungjunan serta diwaler ku jungjunan sehingga teu aya detik teu aya menit angin pinuh ku waleran mantenanana ka umatna. Wow apal umatna geus kitu seueur na kumaha cara ngawalerna apa di luar kemampuan kan manusia umum ku Allah dipaparinan kakawasaan kakawasaan Allah kakawasaan Allah kan mah susahkeun mah susahkeun dipasian paninggal kasadayana teu lieureun dipasian nguping gitu kan karena caritaan sadaya umatna gitu kan pancaritaan teh amal di sarua ka kuping ku Nabi hatta caritaan hatena ka kuping ku Nabi ka kuping apan amal berdasarkan hadis teh gitu kan tah moal lieureun ka Nabi mah moal iya teh tinu juju menenak mantena keneh parantos kitu mawi nu dirahasiakeun ku sahabatna nu dirahasiakeun ku kaum kafirin nuju Nabi urang jumeneng keneh ku Nabi urang ditembongkeun ku Nabi urang ditemrakeun gitu kan sehingga seueur rencana-rencana kafir anu dirahasiakeun kumaranehanana gitu kan erek mateni erek ngadolim mantenanana sareng sahabatna langkung tipayun Nabi urang mah tos masihan terang ka sahabatna kan langkung tipayun Nabi urang nguningakeun kamaranehanana kaum-kaum kafirin disebatkeun ku Nabi urang rencana maranehanana teh ieu seueur mujizat-mujizat Nabi anu sapertos kieu. Jelema ka karakter tek hatena diunihakeun ku Nabi. Jelema waswiswas ti kajauhan beda kota di Mekah ngobrol bari tengah peuting bari anu nyaho ngan duaan-duaana jungjunan alampan di Madinah dengan segala kesibukanana. Padahal ieu duaan teh, gitu kan? Nusa urang boga hutang kata tangana ka sobatna ngan ceuk sobatna teh maneh hutang lunas asal maneh bisa maehan Muhammad sarta mun maneh nepi ka tuli nemahan pati janji pamajikan maneh jeung anak-anak maneh dek diurus ditanggung jawab ku dewek ya idit maneh ka ditu ka Madinah gitu kan pan bokoh lion teh jago jago main pedang main tumak main kuda teh percaya oh
ke rumah ngewa ka Nabi urang, katamah-tamah buka rasa buka kagagahan, katamah-tamah make jeung dek kuburuhan, hutang di lunasan. Padahal dina luhureun batu eueuh nu nyahuleun tengah peuting bari poek mongkreng haharebosa. Siap pedang geus dilacut. Niat ka Madinah, kan ngarang cerita anu dihayal ku manehanna sakang tong katingali rek mateni. Datang teh ka Madinah. Teu pegat ku para sahabat penjaga. Di mana sih rek? Kuring rek ngahadep Muhammad. Nah, ya, temuna. Nah, kuring rek ngahadep Muhammad. Nah, lapor ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jeung ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di piwara ngahadep ka anjeunna. Begitu ngahadep ka anjeunna, bari culang cileung nengen kesempatan, gitu kan? Bade lebas junjunan urang sadayana, terus jarak anu sakitu caketna sareng junjunan, tuluy ku junjunan teh langsung ditaros kieu. Naon anu aya dina hate maneh? Ya. Ah, teu naon kaula naon. Dina hate abdi mah eta ya. Ieu mah abdi mah. Ya. Teu sawias abdi mah gaduh niat ka dieu teh bade bade nebus boyongan perang, tawanan perang kulawarga abdi eta bade tebus ku abdi gitu kan. Ieu anu ngadorong abdi tiasa menahan salira. Teu tujuna naon anu ngadorong ati maneh nepi ka maneh datang ka dieu. Mun kitu abdi teh Muhammad tujuan teh kitu ya. Memangnya kulawargana teh aya nu di aya anu diboyong gitu ditawan gitu. Kami teh aya naon kitu maksud teh. Ditaros deui ka tilu kali ku junjungan. Naon anu jadi dorongan kan lebih ka maneh aya ka dieu. Itu beki curiga ya. Nah, Muhammad make cing nanya deui gitu kan. Itu bawahnya mah gitu kan. Sumpah manehanna. Tuh, sumpah manehanna. Bahwa abdi teh laras-laras ka dieu teh. Nah, bade nepangan sabira bade nebus tawanan. Dan lain hari eta anu dina malam anu geuning di luhureun batu maneh duaan. Ujung-ujungna dikitu keun. Kan geuningnya maneh dijamin hutang maneh rek dilunasan. Maneh dijamin pamajikan maneh anak-anak maneh rek diurus. Mun maneh bisa nemahan pati kami. Oh, geubeug. Muram jajan tuh. Ah, tegetihan aing bae. Pae. Aing geus kitu pos hidayah kana hatina. Ieu moal bawa bener ieu utusan pangeran daharita tuh jelem nyaho pamajikan aing ge teu nyaho. Tuh anak aing oh nyaho. Geus digreket kan duaan antara aing jeung manehanna. Harita teh panjungjunana oge sakitu sibukna di Madinah. Ieu kan di Mekah kajadianna teh harewosanna teh bari poek peuting. Geus kaliwatna ge wah kan sababaraha poe sababaraha minggu kitu gawe kaliwatna oge. Nah, ieu pasti. Ieu pasti di bejaan ku pangeran bener ieu utusan pangeran. Plus kana hati akhirna nyangatun sadaya-daya beheng tetekin suku genteng belokin sumuhun kaulamu abdi teh gitu. Nah, abdi yakin ayeuna mah bahwa paduka teh utusan Allah. Abdi ayeuna keneh bade lebet Islam syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan Rasulullah. Nah,
dek maihan kalakah syahadat. Dek maihan kalakah syahadat. Tuh, ya tapi makin sana sekali dua kali kejadian gitu teh sering terjadi. Malah junjunan badai sholat kantos pan di pengkerun mantenana teh sahabat teh puluhan ribu mengiring sholat teh. Dengan ngos speaker, dengan ngos nanaun. Tapi cina awasan Nabi mah, kan? Awasan Nabi mah kakuping na kubarisan sab nupang pengkerna teh sarua suan tengah teh kakuping na teh seperti kakuping kubarisan anu pangpaina. Dan Allah Akbar pakai speaker itu puluhan ribu. Coba bayangkan ke orang. Orang masih gana kudu make. Ah, pengarah suara nanti, ya. Tuh. Lajeng jungjunan mah kantos bade salat, lajeng mantenna mayun heula ka pengker. Sampurnakeun nya ruku aranyeun. Sujud aranyeun. Kada sih sampurna sabab kami mah ningali ka tukang teh sarua seperti ningali ka hareup. Saur aya dalana. Kami mah jangan ningali ka tukang teh sarua jeung ningali. Oh, komo lamun urang nguping karamatna para wali. Anu mana karamatna para wali teh? Apan ieu teh tetesan tina ilmu Nabi ieu teh. Ulah dianggap karamat para wali teh leuwih tibatan Nabi pedah teu kabejakeun junjunan mah kagungan keistimewaan kieu upamana. Tapi Kangjeng Sultan Aulia mah kieu padahal sahebat-hebatna karamat wali mun dikumpulkeun kabeh karamat wali sadunya ieu dauhan Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh radhiyallahu taala anhu di Maroko Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh buya kan terjarah ka pakuman tenanana dina kitab Al-Idris didinya ditetelakeun cenah mun dikolektifkeun kabeh karamat wali teh ibarat selembar rambut tina cahayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sareus karamat Kanjeng Sultan wungkul ieu mah karamat kabeh wali kawalianana kabehanana saalam dunya bayangkeun. Ternyata hanya ibarat selembar rambut tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jeung sahebat-hebatna carita karamat danger keprulna tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Catat kurang. Tuh. Jadi antawis keistimewaan Rasulullah. Rasulullah menguningaku naon bakal datang. Lain ukur sapoe kahayu. Kan? Sebab cenah ilmu kasyaf keterbukaan karena kejadian dina waktu anu bakal datang semakin jauh eta teh hartina kasyafna semakin hebat. Kan? Aya anu nyahona teh isukan bakal kieu gitu kan? Beda jeung 100 tahun kemudian bakal kieu. Ah, eta ieu jauh lebih hebat. Nabi urang mah nepi ka diuningakeun nepi ka kiamah teh bakal kieu. Nyapan eta mah diwahyuan ku Allah. Diwahyuan ku Allah. Naon ari wahyu? Wahyu teh bisa hayangnya ilmu. Diwartosan ku Allah. Si Kemot diwurukan ku saha? Ku Allah hartina dipaparinan ilmu. Ilmu teh naon? Kanyaho. Ilmu teh naon? Kanyaho hartosna jol nyaho we ati teh. Karena naon nu bakal terjadi teh nyaho we kitu. Jol brai we malah katingali kitu kan. Jol katingali, jol ka kuping, jol ka sakseni naon nu bakal terjadi nepi ka poe kiamah. Naon nu bakal terjadi nepi ka ahli surga di surgana, ahli neraka di narakana.
jelema nage can pae-pae acan. Jelema nage can nepi-nepi ka acan ka alam akhirat, tapi mana pieuseun surga jual katingali. Mana pieuseun neraka jual katingali. Tah aya katingali teh salah satu bentuk nyaho. Gitu kan? Nyaho teh aya anu, gitu kan? Dibuktikeun ku panon. Nyaho teh nu dibuktikeun ku ceuli, dibuktikeun ku irung, dibuktikeun ku leta, kan gitu kan? Nyaho henteu cikopi amis. Nyaho. Ceuk saha? Ceuk leta. Bener henteu? Nyaho henteu hitut bau. Nyaho ceuk saha? Ceuk irung. Nyaho henteu ieu warna hejo. Nyaho ceuk saha? Ceuk panon, gitu kan? Nyaho henteu eta suarana geuneuh, geus hiji mah rebek, gitu kan? Nyaho ceuk saha? Ceuk ceuli. Nyaho henteu eta kasar, ieu mah lemes, ceuk saha? Ceuk dampal leungeun, gitu. Kartas henteu. Tah elmu teh kitu, panon. Bisa aya elmuan, ceuli aya elmuan, kabeh elmuan, kabeh elmuan. Lain kieu hartina wahyu ti pangeran teh. Pangeran kieu. Qolallahu ta'ala telah, gitu kan? Berfirman Allah. Gitu kan? Wahai Muhammad, nanti akan terjadi kiamat. Nah, tanda-tandanya begini, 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 begini. Lain kitu wahai. Lain kitu wahai. Urang ge minang ngeningan loba kanyaho prediksi-prediksi itu ieu dan sebagainya. Gitu kan? Disaha teh kanyaho teh. Ya Allah, kabehna oke. Ilmuwan-ilmuwan itu boga kanyaho bisa kitu, bisa kieu disaha. Ya Allah, tah ari wahyu teh naon ilmu, ieu wahyu. Ilmu tenang kanyaho sana ngawurukan anak Allah tah teknisna Allah ngawurukan ke Nabi urang teh ya tong dianggap kieu kaula Allah gitu kan ye Muhammad lain kitu jorai lecek dina hati teh Nabi urang teh jeung uningan kitu kartas henteu tah kitu eces. Jadi urang ya sing bagja dina ieu saat disaksi ku Nabi urang teh nuju ngagungkeun mantenanana. Pengorbanan-pengorbanan urang boh harta banda tanaga pikiran kitu nya waktu ieu teh demi urang cinta sareng ngagungkeun ka mantenanana. Urang sonok ka mantenanana urang dina dada hadir di dieu teh pinuh ku harepan cita-cita palai kenging syafaat mantenanana bagja insyaallah sadayana bakal kenging syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limpahan rahmat barokah insyaallah ieu teh bakal ngawujud jadi pangampura Allah kan sadayana bakal ngawujud jadi ijabah doa di mana Rasul ridho Allah ridho di mana Allah ridho segala pamenta urang diijabah ku Allah kata neangan ku urang ridho Allah salah satu cara neangan ridho Allah anu paling jitu adalah milari ridho na kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi urang tos ridho Allah janji wala saufa yuti ka rabbuka macana katar katar kami janji itu dawan Allah pangeran hidup pasti bakal maparinkeun kana naon-naon nu dipikahido ku hidup di mana Rasul ridho ka urang teh maka Allah bakal maparinkeun kana sagala anu dipikahido ku Nabi dan Nabi geus ridho Nabi palai urang salamet ku Allah disalametkeun Nabi palai doa urang diijabah ku Allah diijabah Nabi palai urang jadi ahli surga ku Allah dilebetkeun ka surga kitu harta surga tah itu tong hees alhamdulillah.
Geus heula sakitu heula. Karena uya diantos di bojong ayeuna teh kitu ya. Tah, uya ngajak sadayana insyaallah kanggo acara Maulid Akbar di simpang mah rencana kaping 6 Desember. Dinten Ahad ejing-ejing kaping 6 Desember dicatet ku sadayana. Tah sakitu anu kapiatur. Moga-moga ieu kalimat sing manfaat. Bokeun nu ngomongna, bokeun nu ngupingkeunana. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.